يديه وهدى وبشرى للمتقين قرآنا عربيا غير ذي عوج وموعظة وذكرى للمتقين. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم تبركا بذكره وتعبدا بتلاوته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله على كل شيء قدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. الحديث صدق الله العظيم وبلغ نبينا الحديث الأمين ونحن في ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sang mulia utama terus dimuliakan pada kita di mana merakyat mudah-mudahan di pandangan suara akhirat kita pikir beribadah Allah Subhanahu wa taala. Oke, kita para sahabat kiram para kesepuhan, para sesepuh, tokoh masyarakat, oke, para jemaah sadayana, para santri kasadayana diwiji-wiji, mudah-mudahan kasadayana selalu kenging limpahan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah bismillah. Kita muja Allah Azza wa Jalla berpalantos kepada nikmat orang sadaya, terutama nikmat iman dan Islam. Sehingga alhamdulillah di masa ayeuna sanaos penuh dengan berbagai macam aktivitas dengan kekuatan iman. Alhamdulillah mereka langkahkan sampai mendapatkan dua pandangan, yaitu arek memahami karena ajaran agama, yaitu agama Islam, agama hak, inna dina indallahi Islam, agama benar, agama hak menurut Allah Subhanahu wa taala hanya satu, yaitu Islam. Salawat dan salam pemulia selalu dilimpah curahkan kehidupan alam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga, para sahabatnya, para tabi'in, para tabi'in, juga ulah selaku umatnya. Seperti biasa, pertama kali kurang mempelajari tentang ilmu tauhid, ilmu teologi, filsafat ketuhanan, berpikir tentang Tuhan. Maka dengan pelajaran lumayan menulis karena logika, menulis karena pengaturan. Dia harus sebagai berkesyukuran. Saya pusing dia mempelajari tentang kurang dipaksakan. Kita merupakan salah satu syukuran dari firman Allah, yaitu dari akal dan sehat. Dan Allah dikirimkan dengan Al-Quran, jangan takut dan dapat kamu supaya akhirnya baik mikir. Coba orang mikir tentang baik, ulah mikir tentang baik, seperti orang teh berpikir tentang ketuhanan, supaya orang ibadah dia ayat ditunjukkan, yaitu Tuhan yang sebenarnya. Di sini selain orang sholat, ibadah segala macam, ternyata Tuhan salah. Lain Allah anu sebenarnya, ternyata orang ibadah karena oknum Allah, karena Allah itu oknumnya. Ayat menyebutkan Tuhan Allah, ternyata salah, lain kata Tuhan. Karena memilih Allah yang ditakdirkan. Ayat ngomongkan Yahweh atau Elohim, maksudnya Allah kan seperti orang Yahudi. Tapi ternyata kriteria ketuhanan itu ayat didapat dipromosikan sebagai Tuhan tersebut. Nah, ulama kuari mempelajari ilmu tauhid, ilmu tentang ketuhanan, supaya mereka apa karena Tuhan yang sebenarnya. Jadi mereka sebenarnya mencari Tuhan yang sesungguhnya. Ini ketika ibadah pas,
Ari kana Tuhan sebenarnya aya ganjaran bakal dibalas. Ya kami hanya makhluk baik anu sesat maupun anu menang hidayah. Eta tetap Tuhan Allah kene bae. Anu ngabales Allah kene bae. Maka anu salah sasaran mungkin benar rugi. Nah, dina ilmu tauhid urang arek mempelajari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Anu wajibna 20, anu mustahilna 20, anu jaizna 1. Jadi dina konsep ketuhanan bakal dikenalkan orang 40 jenis sifat. Anu wajib 20, mustahil 20, jaizna 1. Mungkin bagian konsep kenabian, konsep kerusulan bakal dikenalkan 9 sifat. Anu 4 wajib, anu 4 yang mustahil, anu 1 jaiz. Akhirnya 40 hiji ke 9 sampai dengan 50. Eta 50 apa ki? Kurang kudu dipahami beserta dalilnya. Sehingga waktu cari saya tak diragukan keimanan. Nah, untuk kalau kurang kamu mau tanpa mengetahui karena aku 50 cek 28 tadi ya, nama masa itu yang besar yaitu cuma saya sih jadi Ibnu Arabi eta masih kena ditulis kafir menurut Ibnu. Namun kafir apa itu tos kemauan iman berarti setiap kemauan iman berarti penolakan permanen 24 sampai hilang. Makanya kehidupan akhirat mah itu ujungnya abadi. Ayeuna orang bagian sifat anu nomor 7. Kahiji sampai kakek mantos anu baca tinggal dipelajari di mana mereka masalahkan. Seperti kalau bisa. Iya boleh nomor 7. Sampai kurang dibahas, kurang ubah heula. Sabarukan kana waliullah anu 9 as-sifatus sabi'atul wajibatul lahu ta'ala qudratuh. Utawi sifat kang kaping 7 al-wajibatu kang wajib lahu kepada Allah Ta'ala Maha Suci Allah saking rupaan dari makhluk. Al-qudratu itu sifat qudrah kawasan. Wahya uta qudrah sifat itu sifat atil kang ngalebi ya qudrah atau sifat fil mungkini ing dalam perkara kang mungkin. Al-wujuda mempengaruhi ngelebeti al-wujuda di wujud awil adama atawa orang fata ta'allaqu bil mahdumi maka ta'alluq maka cumantel ta'alluq ya kudro bil mahdumi kalawan kang den langkaaken fatu jiru maka ngalaaken ya kudrohu ing mahdum kata lukiha kaya ta'aluk ke sifat kudro bika kalawan sila kobra wujudika imam sadulu anane sila lalu mengikuti karena langkah yang luhur berarti apa siru biha mawujudan maka dari sila biha kalawan kudro mawujudan itu anak jadi kita patu jiduhu Fatu jidu mereka itu patasin biha mau juga. Wa ta'ala kulan cuman dari aku droh bil maujudi kalawan perkara maujudah. Fatu jiduhu maka ngalakakan maka yang ngalakakan isi kudroh rutin maujud. Kata alukiha kayak ta'aluk kudroh bil jismi kalawan jisim alladhi arsallahu mahu kang lepatkan Allah subhanahu mahu sing ngalangkaakeun jisim kaya siru biha ma'luman mangka dadi ya jisim biha kalawan kudroh ma'luman iku kang den langkaakeun aya la syai'a tegese ora ana saeutik perkara. Wahai ta'alluqu lan utawi iki ta'alluq tanjidiyun iku ta'alluq tanjizi bimakna annaha ta'allaqat bil fa'li kalawan makna satu gune kudroh ta'allaqat iku cumantel iku ta'alluq ya kudroh bil fa'li kalawan pagawean wa ta'alluqu lan utawi ngaran wa ta'alluq tanjizi lan utawi ta'alluq kang bangsa tanjizi hadisun tukang anyar teka
walaha ta'alukun lan ikut lahat kedua kudroh ta'alukun suluhiyun utawi ta'aluk kang bangsa patut qadimun kang dingin wa huwa lan utawi hiya ta'aluk suluhi salahiyatuha iku patute kudroh fil azali dalam zaman azaline lil ijadi kedua nganaaken fahiyah mengkotaya kudroh solihatun iku kang patut fil azali dalam azaline li an tujada karena yang ta nganaaken ya kudroh kedua yang ta nganaaken ya kudroh zaidan ing kijaid tawilan iku jangku ya tawilan ing jangku atau yang tujadu terus majhul ya maf'ul mana jadi naik fa'il karena tawilan hal jangku au qasiran atau pendek atau cendak au aridun atau lebar rubak cekurang wasolihatun lan patut lan kang patut li toihi kedua ngawihakeun Allah ing jae namun didapatna kana maf'ul namun didapatna kana Allah mungkin maf'ul diulang li toihi kedua ngawihakeun Allah ing jae maf'ul kadua na al ilma ing ilmu wa ta'aluku harun utawi ta'aluk kudroh atan jizi kang bangsa tanjizi mukhtasun bil hali iku kang ketuakan bil hali kalawan tingkah alladzi alaihi kan tetep paling si alladzi zaidin utawi kijaid malah mangkai tetep lah kedua kudroh ta'alukoni utawi ta'aluk loro ta'alukun suluhiyun sawiji ta'aluk kang bangsa suluhi kang bangsa patut qadimun kang dingin wa huwa ta'aluk suluhi ma iku barang marok kang salewat kesimma wa ta'alukun tanjiziyun hadisun ta'aluk tanjizi hadis ta'aluk kang bangsa tanjizi kang anyar teka wa huwa utawi ta'aluk tanjizi hadis ta'alukuha iku ta'aluk kudroh bil mahdumi kalawat kang den langkaaken fatujiduhu mangka nganaaken ya kudroh hu ing mahdum wa bil mawjudi lan kalawan kang den anaaken fatul dibuhu maka ngalangkaaken ya kudroh hu ing mawjud wa hadzal tikri ta'aluk akni menjadi sun ta'aluk qahuki ta'aluk ke kudroh tanjizi ta'aluku ha ing ta'aluk ke kudroh bil mawjudi kalawan mawjud wa bil ma'dum lan kalawan ma'dum kang mangkaaken ta'alukun hakikiyun iku ta'aluk kang bangsa hakiki walaha ta'alukun majaziyun dan ikut hak kudroh ta'alukun majaziyun utawi ta'aluk kang bangsa majazi wa huwa ta'alukuha wa huwa ta'aluk majazi ta'alukuha iku ta'aluk kudroh bil wujudi kalawan kang den anaaken ba'da wujudihi inna sose anane mawujud wa qabla adamihi lan sadurung langkane mawujud kata alukiha kata aluk kudroh bila kawan kita ba'da wujudina ilam selesai anane kita wa qabla adamina dan sadurung langkahne kita bersama ta'alukun lan den aranan ia ta'aluk qabdatin ing ta'aluk qabdah ngarane di makna annal mawjuda fi qabdatil qudrati insya Allahu abqa ala wujudihi wa insya a'damahu biha. Kalau yang mana satu ini mawjud kagak anakan ikut datil kudrati ikut tetap dengan genggaman ikut tetap dengan kekuasaan ikut tetap dengan genggaman kekuasaan ikut tetap di dalam genggaman kudroh kekuasaan insya Allah ulang memasakkan sapa Allah abqahu mangkana tepatkan Allah hu ing mawjud ala wujudihi ngatase anane mawjud wa insya Allah saya Allah adamahu mangka berarti wa insya Allah saya Allah adamahu mangka ngalangkaakeun ya Allah hu ing mawjud biha kalawat kudroh wa kata'aluk ihabil ma'dum ilan kaya ta'aluk kudroh bil ma'dum kelawan karena nangkaakeun qabla ayurida
Inam surga yang tangan pakan Allah sapa Allah taala maha suci Allah sakira pada diri makhluk wujudahu anane makhluk kata alukiha kayak ta'aluke kudro bisa dikonjai di zaman itu zaman tupan bahwa kau tahu ya ta'alukku qabdatin ikut ta'aluk qabdah dengan dan hakmani bimakna anal maknuma kalawan makna satu ini kami langkahkan di qabdatil kudro ikut di dalam genggaman kudro insya Allah belum membesarkan sapa Allah abqahu makan menetapkannya Allahu in ma'dum ala adami ngatase langkah ni ma'dum wa insya Allah saya Allah akhirnya maka betul akannya Allahu in ma'dum tidak ada misakin langkah ila wujudi mani wujud jadilah wa kata kudroh bina kalau kita bagda mautina inam selesai mau teh kita wa qoblal ba'ti lan sungai den tanyakeun kubur ayo sama mangka den aranan ya ta'aluk qabdatina ya i ta'aluk qabdah arane ida mani bimakna kalau mana mata kodama barang kami menerima tinggi kalau bimakna maka kalau kemana barang kodama kami menerima tinggi Allah hasab ta'aluk nah iya mah orang ada ngarincik tentang ta'aluknya sifat kudroh. Adapun kehati apa dengan kesimpulannya yang sekaligus kan kebautainya tak kesimpulan pala satu ta'aluk jadinya tanah mulai kambayang iya mah kemulikan yang ada kesimpulan sih tinggal supaya kayak minggu harus tinggal nanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatus sabi'atu wajibatu lahu ta'ala qudrah. Al-sifat nomor ke-7 al-wajibatu al-wajib laku bagi Allah Ta'ala al-qudrah eta sifat qudrah. Awas dia kata wajib macam-macam Pak. Aya wajib adi, aya wajib syar'i, aya wajib akli. Anu dimaksud dia mah ada wajib akli. Hakikatnya mah wajib akli. Jadi sifat nomor ke-7 aku wajib cek akal bagi Allah Subhanahu wa taala itu hakikatnya teka hati ku pikir teka hati akal, itu logis, itu rasional. Lamun dijedat dengan Tuhan eta teu katempelan ku sifat kudroh. Mustahil ajizun teka hati lamun dijedat dengan Tuhan tapi lemah. Namun itu kudroh eta adalah cek urang kawasan, power, kekuasaan, kemampuan, kekuatan. Itulah kudroh. Bisi urang sok sering ngapalkeun wujud idza mukhalafat lil hawadisi ya muhu binafsihi wahdaniyah kudroh. Tak apa kana kudroh. Jadi kudroh itu cuma power, kekuatan, kemampuan. Jadi ini dari Tuhan, bukan kekuatan. Lain menciptakan karena makhluk anu diciptakan, dipahat segala, dicetak segala. Eta geus total eta oleh Tuhan. Lah katipu sanajan ku batu digembor-gembor, dipromosikeun ya Tuhan maya. Tapi menang ieu. Dikerabakkeun kana konsoperan cicimpai jadi sanyamok-nyamok aja. Disemplekeun pasrah. Sugan itu manfaatan ka urang atau ngin mandarat orang itu ya. Tapi kuna sok biasa saja jeruk atau nak kudu maka masa geus bae. Bukan kekuatan selang, kudu pakai jeruk segala macam. Ieu mah diberi jeruk berarti lemah. Dibuat di manusia. Itu dengan buatannya apa? Ketika manakeun harga diri pembuat. Seharusnya sama anu dibuat eta teh anu ngabuat. Seperti orang diciptakan oleh Allah, wajar kan dipakai Allah karena orang buatan Allah. Ayeuna ciptaan ulah disembah kurang, hilang martabat urang. Jauh merosot martabat urang. Kurang ieu, kurang nyepat. Tuhan tadina. Tak Abu Bakar Siddiq seorang sahabat sekaligus mitohana kanjeng Nabi. Eta di waktu lamun keselangan termenung begitu. Lalu orang pas pikiran hutang teh. Pikiran hutangnya pemakai modal, kok mah biasa bisnis. Ngalah pakai modal. Tah
Hiji waktu kapolok ku sahabat mulai keur nyerangnya geus heuli. Waduh, cek sahabat presiden bobo stres ya bakar. Kok seserian serangan? Ditaros lah. Wah, bakar kunaon seserian serangan? Dua anu lucu teh ya, serangan bae eta masa. Cek Abu Bakar kula banyak masa lalu ke zaman kafir keneh. Eta Abu Bakar moal eta. Kafir tadi mah musuh kafir lagi. Beda di sana Ali, kita memang di awal kan pernah mengalami menyembah berhala, tak doa anaknya beda. Karena Allah wajah. Cek jika Allah gara-gara can pernah menyembah berhala. Cek jika Allah mah can pernah menjadi barang masyarakat. Jadi kalau obek gimana atau tidak lah, kalau dikufuran segala macam. Senali mantep, mentak menang doa anaknya beda. Karena Allah wajah, mudah-mudahan Allah memuliakan karena badannya. Min babi itlaqil juz wa ilkul. Ada mau wajah tapi maksud seluruh tubuhnya. Hari Abu Bakar pada ukur radhiyallahu anhu. Karena masa lalu kafir. Tapi waktu kafir, mereka menempuh suatu perjalanan yang Mekah. Roti biasanya Tuhan ada di bawah. Ia mau pohon Tuhan ada di tempat di bawah. Berat. Ketinggalan. Ayah menyeluruh ina dia anu mungil. Anu bidina ayah ke depan jadi imam. Anu mulai kalau di perjalanan. Dia mah ketinggalan Tuhan. Lalu ngestatan karena waktu nyembah. Ingat menang waduh Tuhan yang ketinggalan. Kan Tuhan akan tinggalin segalanya. Tak ada satu surian serangan. Waduh kumayanya, kumah solusi aja ibadah Tuhan aja. Ingat mau lotik memang diintak-intak dibentuk patung. Segera langsung menyembah kalinya. Sayangnya geus serangan. Ya ini lah. Jangan napas kabar kelapa, beres nih mah, dikira dulu kan, tidak. Satu sudah salah maka, ku bodoh-bodohnya manusia mempertuhankan karena itu. Ya orang paling terkenal dengan Tuhan yang sebenarnya, sehingga orang merasa ketika ibadah memang pas karena Tuhan, anak kurang dituju, ternyata Tuhan yang sebenarnya kayak orang memang lipat parah di eta ieu kan. Di antara kudu memiliki sifat kudroh. Kudu memiliki power, kekuatan. Nah, si kudroh, wahia sifatun ngaran kudroh eta adalah sifatun. Hiji sifat tuqtiru fil mumkinil wujuda awil adama. Jadi hiji sifat anu mempengaruhi, anu napakan fil mumkini dina perkara anu mungkin. Naon perkara mungkin? Jadi perkara mungkin eta aya jeung teh setara bae. Ayah jentera setara. Dua misalkan meong. Keur ayah di dia hati kurang kan? Kena tuh ayah diciptakan di dia teh meong. Dia lah ya. Aduh, mau pertanyaan mau kenapa dia kau di dia? Atau keur ayahnya yang bisa ayah yang bisa diciptakan itu setara kayak eta perkara mungkin. Tah, kudu eta hiji sifat anu mempengaruhi dina perkara mungkin. Ayah jentera setara bae. Mempengaruhi kana al-wujuda kana wujud. Karena dari ayah, eta sifat kudu eta dipengaruhi ku sifat kudu sungguh pun mengayani zat Allah Subhanahu wa taala. Adapun sifatna eta mah hanya sababiyah. Tak bi kudrati aya bisababi kudratillah. Sabab geus lima orang kan ngomong di baca sesat akli. Aul adama atawa mempengaruhi karena tuh hartina tadina aya itu eta sifat kudu sababnya sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat kuduna eta ulangi hiji sifat anu mempengaruhi karena perkara mungkin tak tewas, lain perkara wajib dan perkara mustahil. Anu mungkin. Namun wajib mah bisa dari wazifahnya. Kita kan pengaruhi sifat kudro. Dan mesti aya eta mah. Lamun mustahil mesti eueuh kan. Ieu mah perkara mungkin aya jeung teh setara bae. Kaharti bae. Nah, sifat kudro eta lagi sifat anu mempengaruhi kana perkara mungkin, mempengaruhi kana aya jeung atawa eueuh. Anu tadina eueuh jadi aya eta ku sabab sifat kudro. Anu tadina eueuh, anu tadina aya jadi eueuh. Eta ge ku sifat nya ku sababnya sifat kudro. Maka kesimpulanna ta'alluqu bil mahdubi. Maka ta'alluqlah, hubunganlah terkaitlah eta sifat kudro bil makdumi ta'alluqna teh kana makdum kana perkara anu eueuh. Tadina perkara eueuh ya. Misalkan matahari ke sebelum diciptakan kan setara kayak antara aya jeung eueuhna.
setara akhirnya kau ciptakan akhirnya aya matahari. Nah eta karena kusababnya sifat kudroh Allah Subhanahu wa taala. Eta taklukna kana eueuh tadi mah tadi eueuh. Kuali jadi aya 47 duhu tadi nama eueuh eta matahari diciptakan ku Allah. Jadilah aya. Berarti ta'alluq sifat kudroh eta karena makdum akhirnya diayakeun ku Allah. Eta kusababnya kudroh, lamun teu kudroh mau disangieun matahari. Bahkan mau disangieun cecenat-cecenat kaca anu kurang enak sepele eta pohon. Kurang lah cecenat punya untuk segede mahoni. Tapi ternyata mau bisa. Maka berhubung Allah kasifatan ku sifat kudroh dengan sababnya sifat kudrohna anu tanda jadi ayat. Eta sifat kudroh, eta ta'alluqna eta kadinya. Wa ka ta'alluqiha bika qabla wujudika, jeung seperti hubungan sifat kudroh bika ka mamang. Qabla wujudika sebelum ayat mamang, kalau betul teu aya. Teu aya. Akhirna ku Allah diayatkeun. Nah, tanda jadi ayat. Berarti eta sifat kudroh hubunganna kana perkara nu eueuh, laju kalau diayatkeun. Akhirna ayatna eta berarti kan sifat kudroh, berarti hubunganna kana perkara nu eueuh. Kana perkara nu eueuh. Seperti hubunganna sifat kudroh kana urang lah kana urang. Sebelum urang diciptakeun, kan eueuh namanya. Jo diciptakeun ku aya eta sifat kudroh Allah. Kusababnya sifat kudroh Allah Subhanahu wa taala. Berarti ta'alluqna kana perkara eueuh, akhirnya jadi ayat. Wa ta'alluqu ya wa ta'allaqu bil mawjudi. Jadi sifat kudroh ta'alluq hubungan bil mawjudi kana perkara anu aya. Tanda aya ya urang. Eta patul timuhu dengan sababnya sifat kudroh bisa dieuweuhkeun ku Allah. Bisa dieuweuhkeun. Anu tadina aya jadi eueuh. Anu tanda eueuh jadi aya eta sababnya sifat kudroh. Berarti hubunganna sifat kudroh eta kana perkara eueuh jeung anu aya. Lamun eueuh jadi aya eta ku sababnya sifat kudroh. Lamun aya jadi eueuh eta ku sifat kudroh. Lamun teu aya sifat kudroh mah anu aya bae mah bisa dieuweuhkeun. Anu eueuh mah bisa diayakeun. Jangan mahir, ajzun. Berhubung Allah kasifatan sifat kudroh, maka anu eueuh jadi aya, anu aya jadi eueuh. Eta adalah kaitan sifat kudroh tadinya. Kata alukiha bil jismi, seperti hubungan sifat kudroh bil jismi kana jisim. Jisim, gelas jisim, awak orang jisim, keramik ya jisim. Kita pernah besok ngomong, eta mah anu jisim kuring, jisim kan? Eta di bahasa Arab ngadopsi. Entak na kumaha urang anti Arabna, kumaha teu Arabna, sok hewa bae. Boleh Islamnya diambil tapi ulah Arabna. Kumaha ge dina bahasa geus Arab malu. Dina main bola aya bahasa wasit. Dina wasato tengah, wasit orang yang menengahi. Jadi wasit. Entak wasit mah menengahi teu berat sabelah. Kabeh lah. Bahasa orang eta mentak orang Indonesia yang di kitab kuning eta mudah sekali karena geus jadi bahasa sehari-hari manehna loba mayoritasna. Tinggal setak saeutik ke urang. Cari kamus sih. Jadi mudah kan ada mentak buktina seueur TKI, seueur TKW anu ka Saudi kalak di beberapa minggu jadi bisa bahasa Arab. Karena emang geus dari bahasa sehari-hari urang. Alladzi aradallahu kata anu fiha bil jismi alladzi aradallahu iqdamahu fayasiru biha ma'duman ayla syai'an. Seperti ta'alluqna sifat kudroh hubunganna kaitanna sifat kudroh bil jismi kana jisim kana beda. Alladzi aradallahu iqdamahu anu Allah teh iradah anu Allah teh boga tujuan arek ngeuweuhkeun eta jisim. Fayasiru biha ma'duman maka eta jisim teh jadi eueuh biha kusababnya sifat kudroh. Ya. Jadi hubungan sifat kudroh kana jisim anu kalau diharapkan eta si jisim teh eueuh, ayeuna eta si jisim bener eueuh kusababnya sifat kudroh. Ayeuna saya hartina la syai'a teu naon kitu eueuh. Nah, jadi ulah beranggapan ieu si urang terburu-buru memahami la syai'a dianggapna kurang bahwa la syai'ir akhirnya eta benda teh mati gitu naon. Jadi itu tujuannya.
Jadi pae dan kupae una. Lamun pae mah atuh berarti kan ngalami aya heula karena dipaehan ku Allah. Ieu mah kieu. Ya, seperti hubungan sifat kudroh kana jisim, ambillah jisim urang ya, jisim awak urang. Hubunganna sifat kudroh kana awak urang. Alladzi aroda bahu tidak mau anu Allah teh mengharapkan supaya jisim teh ulah aya di muka bumi. Untuk ditampilkan, untuk diciptakan ku Allah. Fatasiru biha ma'luman. Maka eta si jisim teh ku sababnya sifat kudroh teh benar. Ya, aya saya tegas nama kosong baik itu untuk ayam lain untuk diciptakan. Jadi baik itu terus-terusan. Jadi lain artinya fatasiru cuma artinya fatasiru biha makduman ayah saya maka eta si jisim teh jadi maut. Berarti ayah heula gitu mah. Ieu mah kuatir ada supaya eueuh. Kan lagi pan mungkin perkara mungkin rek aya rek eueuh setara bae. Can aya tah akarat ke can aya. Di ieu dah mau supaya ulah aya sampai iraha ge. Ayeuna bener eueuh. Eta ku sifat kudu Allah. Akhirnya lah saya jadi seterusnya namun curang tak akhirnya saya akhirnya kasih jadi mau berarti ayah heula muncul heula karena mau bukan akhirnya lagi makluman wahada ta'alluq tanzizi wahada ta'iyat ta'alluq teh ya wahada ta'alluq ta'iyat ta'alluq hubungan teh ngaranna tanzizi ta'alluq tanzizi ta'alluq tanzizi mah ta'alluq tanzizi jadi ngagiclek nak tina eueuh kana aya lamun tina aya kana eueuh jadi perubahan evolusi tina aya jadi eueuh tina eueuh kana aya eta ngaran tanzizi kayak ketika dina kesimpulan urang bakal di jieun kurangnya bagian-bagian supaya kabayang cuma pengenalan heula istilah-istilahnya jadi tanzizi eta cek urang mah najasa kan lestari lulus artinya kena eueuh gitu nya dicak jadi aya diciptakeun ku Allah eta perubahan kena eueuh kana aya tanzizi kan kena aya be udah urang dipori aya be hiji waktu urang maot dicak be tina aya jadi eueuh kan eta perubahan tina aya kana eueuh itu kan disebut tanzizi. Tanya ta'alluq tadi disebut ta'alluq tanzizi. Kumaha artina bimana annaha ta'allaqat bil fa'li. Artina eta sifat kudu teh hubungan bil fa'li kana pekerjaan atuh pekerjaan kana aya apa? Jadi eueuh lamun udah ngerjakeun atuh. Moal bisa pasti kana eueuh bae. Berhubung di gawean supaya aya. Akhirna aya. Eta ku sabab sifat kudu ngayakeun lamun teh kudu moal bisa. Mantap hubungan sifat kudu eta kana perkara anu eueuh. Jadi ayah, nah kita pernah kenalkan ayah itulah tanzizi. Atau sebaliknya, tadina ayah beda orang. Giclek menjadi eueuh. Eta lamun teh sifat kudu di diri Allah, moal mungkin bisa jadi eueuh. Anu aya mah aya bae pasti mah anu lemah mah berhubung Allah. Kudroh kawasa akhirna tadina ayah berubah jadi eueuh. Tah giclekna tina ayah kana eueuh. Eta lah disebut tanzizi. Perubahan tina aya kana eueuh. Eta kan lupa nih ku pagawean. Sampai eueuh jadi aya ku pagawean. Kan aya jadi eueuh eta di gawean. Wa ta'alluq tanzizi hadisun. Ari ta'alluq tanzizi mah eta anyar-anyaran hadis. Laha walaha ta'alluq suriyun. Ta bagi sifat kudroh teh ternyata masih kena memiliki ta'alluq. Kayak sampaikan 7 ta'alluq bahkan lamun teu berbenturan jeung dalil-dalil mah sampai mencapai 8 ta'alluq kayak gimana lah. Di urang kenal teh dina heula. Jadi sifat kudroh eta ternyata masih memiliki ta'alluq. Sugantah ngan ukur ta'alluq tanzizi doang. Aya keneh nyata ta'alluq suluhi qadim. Ta'alluq suluhi qadim. Nah, tetap sulit kode wa salahiyatuha fil azali lil ijadi. Fa hiya salihatu fil azali bi an tujada zaidan tawila aw qasiran aw aridun wa salihatu bi ita'ihi ilma. Jadi sifat kudroh eta memiliki ta'alluq, memiliki hubungan anu sulhi qadim. Disebut ta'alluq sulhi qadim. Arti wa huwa dengan ta'alluq sulhi qadim eta pantes nanya solahiyatuha pantes sifat kudroh fil azali di zaman azali
Zaman azali mah aya permulaan. Sebelum zaman itu kene. Jadi Allah kan sebelum zaman ini aya bae can satu detik sudah teu aya. Aya bae eta ngaran azali. Ya. Ti heula bari aya permulaan. Aya terus can pernah teu aya. Sebelum zaman ya Allah mah aya bae. Nah, jadi ngaran ta'alluq sulhi qadim eta adalah pantesna sifat kudroh di zaman azali zaman baheula cek urang mah lil izadi pantesna kana ngayakeun. Bahia sholihatun fil azali. Maka eta sifat kudroh teh sholihatun pantes bae. Ya, patut bae pantes bae fil azali zaman azali dia tujada zaidan kabiran arek nyiptakeun jaya dalam keadaan jangkung tah au posiron atau pendek bisa bae kan jaidna pan can aya ya karak pantes na ya can aya jaidna zaman azali mah can aya di zaman azali mah eta sifat kuduna Allah arek nyiptakeun jaid eta pantes bae rek diciptakeun jangkung tah rek diciptakeun pendek jabahan doang ya ge can jadi lamun urang teh mah beureun kumaha bukan duit cari kira apa pantas baik kurang pakai ngabakso pantas baik kurang dipakai sodako pantas baik kumaha ge can jadi ieu berupa duit lah eta ge si jae di zaman azali na macan aya ieu pa eta ku sifat kuduna Allah rek diciptakeun jangkung tah pendek eta pantas bae bahasa sholihatun eta sifatna eta ta'alluq ya yang disebutna ieu ta'alluq sulhi qadim sulhi. Jadi pantesna sifat kudroh ke waktu zaman azali, kendingan zaman azali pantes bae arek nyiptakeun perkara mungkin atawa henteu nyiptakeun. Pantes bae. Eta ngaranna ta'alluq sulhi qadim. Jadi jaya diciptakeun jangkung pantes, rek diciptakeun pendek pantes bae. Au arira diciptakeun rubah pantes. Wa sholihatun dia teh mah pantas bae kalau Allah dijadikan diciptakeun ditampilkeun di muka bumi dengan diberikan ilmu pengetahuan. Pinter jelema bisa atau bodoh bisa bae. Bahan ieu. Maka disebutna ta'alluq sulhi qadim. Eta ta'alluq pertama eta. Wa ta'alluq tanjiziu. Jeung ari ta'alluq sifat kudroh hubungan sifat kudroh eta nya. Atanjiziu anu tanjizi. Mukhtasun bil hal eta mah ditentukeun kana tingkah. Karena situasi karena tingkah alladzi alaihi anu dina eta tingkah teh anu netepan eta tingkah teh zaidun si jaid eta ngaranna tanjizi hartina kieu kan awal mah keur diciptakeun si jaid pantes bae pantes diciptakeun jangkung bisa diciptakeun pendek bisa barang diciptakeun kalau tek bae jadi jangkung nah pergeseran tina kana ayat eta tanjizi pan tadi nage pantas bae jangkung pendek akhirnya jadi jangkung kalau diciptakeun eta kana tanjizi coba tanjizi tetap pelaksana itu aja pergeseran perubahan tina pantas aya jeung pantas eueuh jadi aya eta pergeseran tina eueuh jadi aya eta ngaranna tanjizi berarti pertama ta'alluqna sulhul qadim anu kedua adalah tanjizi jadi tanjizi mah ditentukan karena tingkah doang karena keadaan anu eta si JT netepan karena eta tingkah misalkan jangkung tanjizi eta jangkung eta atau pendek tanjizi palaha ta'alluqoni berarti eta sifat kudroh teh memiliki dua ta'alluq hiji ta'alluq sulhi qadim naon sulhi qadim wa huwa mamaro yakni penjelasan untuk kelewatnya tadi jadi sulhi qadim pantesna sifat kudroh rek nyiptakeun perkara mungkin atawa henteu rek nyiptakeun atawa henteu perkara mungkin anu urang malah perkara anu pantes ya anu ieu setara aya jeung eueuhna lain perkara wajib awas lain perkara mustahil tapi perkara mungkin eta bisa bae ku sifat kudroh diciptakeun atawa henteu barang ku Allah diciptakeun atawa dieuweuhkeun bae saterusna teu diayakeun eta ngaranna tanjizi eta tanjizi mah hal keadaan anu aya di zaid wa ta'alluq tanjiziyun hadisun nu kaduana adalah ta'alluq tanjizi hadis wa huwa ta'alluquha bil ma'dum fatujidu ari ngaran ta'alluq tanjizi hadis mah adalah
hubungan sifat kudroh sasaran tembak sifat kudroh bil ma'dumi karena perkara eueuh anu dieuweuhkeun patujiduhu maka eta sifat kudroh ngayakeun karena eta perkara eueuh teh tadina misalkan jadi eueuh diciptakeun ku Allah akhirna aya lah gae maka pergeseran kena eueuh kana aya eta ngaran tanjizi hadis lamun kerjaan aya mah can ciptakeun eta kan sulbi kodi artinya pantes bae di zaman azalina pantes bae sifat kudroh di zaman azali rek nyiptakeun jae pantas teu diciptakeun terus-terusan eueuh sampai yaumil kiamat eueuh be jae teu diciptakeun Allah pantes bae eta ngaran sulbi kodi barang cekolah diayakeun di irodah Allah diciptakeun salam pe jadi jae eta berarti tanjizi hadis hadis eta ta'alluq ka sifat kudroh kana eueuh patujiduhu akhirnya ka sifat kudroh ngayakeun diptakeun kana eta kana eueuh teh pergeseran kana eueuh kana aya itulah tanjizi geurana wabil maujudi jeung hubunganna teh kana perkara anu aya model urang geus aya kuari eta sifat kudroh eta sasaran tembak sifat kudroh eta aya patuh dimuhu anu teu aya patuh dimuhu ku sifat kudroh dieuweuhkeun kusabab biar sifat kudroh Allah akhirnya itu aya jadi eueuh. Nah pergeseran tina aya jadi eueuh itulah kana tanjizi. Berarti sifat kudroh kana tina boga dua ta'alluq hiji ta'alluq sulhi qadim, anu kadua ta'alluq tanjizi hadis. Kan ya? Maksudna sulhi qadim. Jadi sulhi qadim eta pantes sifat kudroh di zaman azalina kuat lain di zaman azalina teu can aya naon. Sebelum ada apa dina login makhluk bang saya bahwa Quranul Majid fi lauhim mahfuz. Jadi pantas sifat kudroh, sifat kawasa, sifat power Allah di zaman azalina rek ngayakeun makhluk, rek ngayakeun perkara mungkin atawa moal ngayakeun perkara mungkin. Eta pantes bae coba. Doa kurang lah. Doa si jae teh rek di ayat itu hati setara rek dieuweuhkeun ge atuh bisa bae pantes bae. Ku Allah cek Allah di irodah di dituna rek dipake jae di zaman anu telak we pas pada waktuna jae terlahir atau aya dina rahim ibuna teh dibuahi nya sperma disemprotkeun ku bapakna laju nempel kana opung atau napis sel telur anu aya dina rahim ibu akhirna netes jadi janin. Tapi mulai dari situlah tadi eueuh jadi aya pergeseran tina eueuh kana aya evolusi tina eueuh kana aya itu disebut tanjizi hadis. Jadi sulhi qadim aya tanjizi hadis sulhi qadim mah keur can aya ye zaman azali keneh. Deuk diayakeun pantes dieuweuhkeun ge pantes sulhi masalahna. Tak sulhi qadim barang ge dicelak baca Allah diayakeun bener pantes dina rahim ibuna sampai ke terlahir alam dunia. Pergeseran tina eueuh kana ayat tanjizi hadis sebenarnya. Berarti do ta'alluq ka sifat kudroh. Eta sifat kudroh eta. Ta'alluq ka sifat kudroh. Jadi sasaran tembak sifat kudroh eta dua takaraka. Wa hadza akni ta'alluquha bil mawjudi wa bil ma'dumi ta'alluqun haqiqiyyun. Wa hadza ta'alluq yakni maksud kaula ta'alluqoha hubungana sifat kudroh tanjizi bil maujudi kana perkara anu aya wa bil ma'dumi jeung kana perkara anu eueuh ta'alluqun haqiqiyyun eta teh disebutna ta'alluq haqiqi awasnya aya haqiqi kayak mazazi lamun haqiqi mah emang sanyatana substansina nyatana sejatina hakikatna tapi ta'alluq tadi anu ieu ahli ta'alluquha bil mawjud. Maksud kaula adalah ta'alluquha ya ta'alluquha hubungan sifat kudroh tanjizi teh ari musuluhina. Pada dua tadi sulhi qadim jeung tanjizi hadis. Ta ieu ta'alluq yakni ta'alluq sifat kudroh anu tanjizi teh bil mawjud hubunganna kana perkara aya akhirna dieuweuhkeun. Wabil maduni hubunganna sifat kudroh kan eueuh akhirna diayakeun. Kapan tanjizi ngaranna pergeseran tina eueuh kana aya kana eueuh pada tembak pagawean.
Lamun teu kuduh mah moal bisa. Allah. Kena karena ayah ieu, karena jadi ayah, karena ayah jadi moal bisa lamun teu kuduh. Anu ayah kasih ayah bae moal bisa di gitu. Ja Allah lemah. Lamun ya bae moal bisa ayah. Berhubung kalau kasih pada kuduh, akhirnya jadi ayah, anu ayah jadi eta usah biasa orang jadi Allah. Nah pergeseran tina ayah kana tina kana ayah eta disebutkan jiji ngan disebutna eta mah bagian ta'alluq hakikat sebenarnya kan sanyatana sejatina. Mungkin majazina ya wala ta'alluq majaziyun bagi sifat kuduh teh ternyata memiliki ta'alluq majazina. Majazi mah kiasan doang hanya majaz. Lain sebenarnya doang lain hakikat hanya majaz. Anu mana? Wa huwa ta'alluquha bil mawjudi. Eta ta'alluqna sifat kuduh bil mawjudi kana perkara nu aya. Anu diayakeun. Ba'da wujudihi. Setelah ayatna. Kan itu. Kana perkara nu aya setelah ayatna. Urang ieu. Ya. Jadi sifat kuduh hubunganna ternyata kana perkara aya, tapi setelah ayat. Lain keur lain kalau tadi mah kan hakikinya, tadi nak jadi ayat, jelaskan nyata. Hakikat pertama, tadi nak jadi ayat. Karena itu hakikat. Ta'alluq tanzina, pergeseran benar-benar nyata, benar-benar iya, benar-benar sebenarnya. Tadi nak jadi ayat, tadi nak ayat jadi iya mah ta'alluq sifat kuduh teh karena perkara ayat, tapi setelah ayat. Belum kurang ya, eta kaya kata sifat kata aluknya kaya kata tujuh kata aluk kait itu sifat kudro kuat dari ayat sifat tadi kata aluknya itu sifat kudro karena Allah Subhanahu wa taala pada wujud ini setelah orang ayat orang mesti diciptakan itu Allah mesti diciptakan eta ulah kerasan kata aluk sifat kudro terus sifat kudro eta ayat di diri orang terus orang diayatkeun wa qabla adami sebelum orang dikeluarkeun kenapa orang kenapa ya tenang Allah kan, boleh diayatkan, ayat tak? Ayat beta. Ketika orang ayat, tapi setelah ayat emang diciptakan ayat. Jadi sebelum orang diuwahkeun tengah-tengah tak? Karena dalam keadaan ayat. Setelah ayat sebelum diuwahkeun, eta masih kata aluk sifat kuduhna Allah. Kata aluk. Model kumaha sih contohnya? Kata aluk bihabi nanggeus contohna kieu seperti hubunganna sifat kuduh, ta'alukna kaitanna sifat kuduh. Bina kana urang guys. Ba'da wujudina setelah urang aya, pada blok urang aya setelah lahir ke alam dunia atau sebenarnya di alam rahim ini ketika disetes geus aya janin, kita geus mulai diayat kita dakwah kan. Jadi ayat kan yang rahim ibu. Terus berjalan sampai lahir ke alam dunia. Nah, itu kata Allah sifat kuduhna Allah. Seperti ayat urang kuari, setelah ayat urang menyata kata Allah sifat kuduh. Wa qabla Adam nanti sebelum urang mati. Sebelum urang mati. Eta kata Allah sifat kuduh. Buat eta ngaranna ta'alluq atau tanzil. Iya, majazi hanya majaz itu secara hakikatnya. Wa yusamma ta'alluqan qablatin. Ta'alluq itu ta'alluq wa yusamma eta ta'alluq itu dingaranakeun ta'alluq qabla genggaman. Artinya kan orang kuari ayatnya setelah ayat. Ayatnya orang kan tadi orang diciptakan Allah. Takdir ayatnya sebelum mati, eta kata sifat kudro, eta mah ta'alluqna eta ta'alluq tanjizina. Eta secara majaz. Nah, kalau dinyatakan, ada kan kena ayat kan, nyatakan hakiki. Kena ayat kan keluar hakiki eta mah. Ari ini lah gitu, keur ayat ieu urang. Secara hakikatnya cek urang kumaha kudro nya urang makan ayat bae. Mutama ketendau kan ayat apa mimiti ayat kudrohna eta mah kan hakiki. Ada geus aya mah cek urang kata alukna itu sifat kudro. Ternyata masih keneh. Eta ngaranna majazina. Eta disebutna ke ta'alluq qabdo. Kumaha tina ta'alluq qabdo? Lang gegaman cek urang kubur eta. Di mana ana mawjuda fi qabdatil kudro. Hartina saknyanya perkara aya pada urang pada aya. Fi qabdatil kudrati eta aya genggaman sifat kuduna Allah. Kok bisa? Atuh insyaallah abqa lamun Allah daek mah, lamun Allah masak mah. Abqahu ditetepkeun bae Allah eta. Perkara mau juga terus diayakeun bae moal diueuh-ueuhkeun. Ala wujudihi ditetepkeun Allah ala wujudihi kana ayatna moal kudu diueuh-ueuhkeun deui Allah. Wa insa'ad damahu lamun Allah daek mah atuh moal diueuhkeun. Biha sebagai sifat kudrahna.
Berarti kan dalam kata Allah kan itu sifat kudrohna Allah. Lamun urang geus teu atau sifat kudroh kuari. Aku mau bisa dikendalikeun. Aya bae kana urang atawa terus bae. Entak eta disebutna ta'alluq qabdo. Lah logikana doang tiba ya. Doang lauk emas. Lauk emas pangkel di sawah keneh. Lamun urang teu memiliki sifat kudroh kana urang mah sifat hati kana makhluk bener. Lamun urang teu sifat kudroh mau bisa kan lauk emas. Tah tenang lepas ditebak kurang. Eta ngaran tanjiji hakiki kan. Eta mengaran ta'alluq tanjiji hadis kan anu bagian hakikina. Nah ternyata tentang lepas bisa dikepung kurang, bisa benang di cawak kurang. Hakiki kan yang menyata secara hakikat. Tadina liar jadi negenggaman berat, berarti kan hakikat. Kuali dasupkeun kana ya kana bang. Plus dek kana bang. Cek urang teh eta mah kuali mah geus kata anu kurang. Ayana eta lepas dina bang setelah kurang tewak, jeung sebelum mah dilepaskeun deui. Cek urang geus kata anu sifat kurang tetap aya genggaman kekuasaan urang eta. Karena urang lamun daek mah bisa diantepkeun bae dina bang. Lamun daek mah urang dilepaskeun deui. Kumaha urang baik berarti kan dalam genggaman kekuasaan urang kene. Eta ngaranna qabdo bahasa Arab dalam istilah tauhid. Disebutna ta'alluq qabdo. Ya, ta'alluq majazi. Cek urang mah urang kan deui sifat teu kasasana ya, teu kasembak ieu sifat kudrohna Allah. Urang geus aya mah setelah aya sebelum mati keur aya yang kuali. Tetap dalam genggaman kekuasaan Allah kena dalam genggaman kudrohna Allah. Dalam qabdo kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Karena lamun daek mampu Allah terus daya yakin bae, lamun daek mau dimatikeun harita keneh. Berarti kan urang teu bisa lupa tina kekuasaan Allah. Atau masih aya di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Itulah disebut tanjiji hadis yang anu bagian majazi disebutna qabdo. Maka kayak sampai ke 8 ta'alluq di antara qabdo. Qabdo itu kayak beberapa tahap. Wa ta'alluqiha bil ma'dumi. Ini karena memahami sifat kudroh lah. Ta'alluqna kurang dipahami. Kan garing mencar. Wa ta'alluqiha bil ma'dumi. Jeung seperti hubungan sifat kudroh bil ma'dumi kana pertanyaan qabla ayuri Allah ta'ala wujudahu. Sebelum Allah ngailah, sebelum Allah boga tujuan, lamun cek tempat Allah tempatnya tujuan hanya bahasa urang we. Bahasa iroda yang berarti luar. Seperti ta'alluq ke sifat kudroh kana perkara Allah. Qabla ayuri Allah ta'ala wujudahu. Sebelum Allah ngairodah, sebelum Allah berkehendak, arep ngayakinana. Kata alukiha seperti ta'alluq sifat kudroh di zaidin kaki zaid fi zaman tufan dina zaman tufan zaman banjir misalnya bahwa ta'alluqu qabdatin aidon ta eta ta'alluq disebut ta'alluq qabdah di hatina kumaha bimakna annal manuma hatina saknyanya tepakan betul anu Allah can diayakeun anu can diirodah Allah diayakeun kene eta tetap fi qabdatil kudroh eta aya dina genggaman sifat kudroh aya dina qabdoh dina sifat kudroh insyaallah abqahu ala adabi lamun Allah daek mah terus ditetapkeun kana eueuhna baik teu diayakeun wa isa'a akhrajahu minal adami ilal wujudi lamun Allah daek mah dikeluarkeun ku Allah eta perkara teh minal adami dikeluarkan tina eueuh ila wujudi kana aya. Eta adalah ta'alluq qabdoh. Jadi kada perkara manusia ayat qabdohan. Karena tetap ya, jadi dua kurang sebelum ayatnya kurang can cinta ke orang ini. Can dinalah cinta macan. Pan eueuh ya. Mangrokuk eueuh tadina. Eta kerjaan azal gitu nya sebelum diirodah Allah diayakeun sebelum diirodah sebelum Allah berkehendak menciptakeun mangrok eta eueuhna mangrok eta sabenerna mah tetep kataan ku sifat kudroh artinya kakait nya kahubungan ku sifat kudrohna Allah ulah dianggap eueuhna kita eta teu kata tetep kataan ku sifat kudroh yang bagian majazi
karena ternyata itu secara hakikat. Nah sebabnya kau kata alu kena karena lamun Allah daek mata makhluk tadi napa tadi kalau dah ayatnya terus beda ke sampai kaku itu baik lain paeh kalau paeh ayat itu ayat itu ini mah baik itu terus dari cipta dari seperti cipta gitu atau orang daek mau diwujudkan jadi ayat. Nah berarti keueuhna eta tetap ayeuna genggaman kekuasaan Allah disebutna qabdatil qudra. Maka disebutna kayak ta'alluq qabdah. Jadi ta'alluqna ayat 8 kayak ayat sulhi qadim, ayat kena ayat ayat qabdah awal, ayat tanjizi hadis awal, ayat qabdah sani, ayat tanjizi hadis sani, ayat qabdah salis, ayat tanjizi hadis salis. Lalu kayak ayat qabdah robi sampai ke 8 kan imam berbenturan kayak dalil-dalil Al-Quran. Emang cek logika mah ketika orang masuk ke surga atau masuk ke neraka eta permanen kalau bisa baik Allah terus diayakin di surga atau Al-Quran atau dihilangkan disirnakan jadi udah naon gitu siga ya. Tapi kan berbenturan dengan Al-Quran kayak dibahas. Hum fiha khalidun, mereka di dalam surga kekal abadi. Ketika ngomongkan orang-orang neraka, ulai ashabun nar hum fiha khalidun. Mereka adalah orang-orang yang menghuni neraka dan mereka di sana akan kekal abadi. Cek logika mah cek otak kurang atau Allah Tuhan memiliki hak prerogatif, hak yang paling dasar manusia tidak bukan sesaat. Tidak diayakin baik, kita sih jadi surga atau disinahkan jadi uhri. Bisa baik kan? Yang berbenturan dengan Al-Quran. Sedangkan diletakkan dalam aktu. Wasyarhu kudimas syarhu. Ketika logika dan syarak berbenturan, sidang pendapat lain dari cek logika makia, tapi cek syarak lain dari maka anu dikedepankan, anu diprioritaskan itu adalah syarak. Sedikit syarak bakal kekal abadi di surga. Terus berarti entah kata alu kusifat kuduh nade di nyama. Entah ya qabdah rob, entah ya qabdah robi. Jadi terus sampai Seripah genep. Panggil orang mempelajari ilmu tafsir Al-Quran karena Al-Quran itu pasti petunjuk bagi orang. Hudal linnas. Jadi Al-Quran itu adalah petunjuk bagi manusia. Ulah-ulah umat muslim orang kafir sebenarnya nama kudu make petunjuk Al-Quran namun hayang maslahat dunia akhirat. Karena Al-Quran mah itu adalah buku panduan tipe ciptaan langsung. Beda dengan kitab-kitab lain karangan manusia atau apalah karena itu kan manusia. Ini petunjuk pikir amal manusia tuh bisa pikir perbuatan manusia. Dua motor eta nu ngeluarkeun buku panduan apa? Pembuatna. Kumaha carana supaya awet? Dibejakeun di panduanna. Kumaha nu bisa ngarusak? Dibejakeun di buku panduanna. Maka orang sebagai pembeli motor kudu pakai panduan di daerah di pabrikan. Lamun teu dipake kalau dibalangkeun, akhirna kurang make sakadaek aku mau awet. Dina aturanna misalkan lamun urang terkencang menjalani perjalanan normal bagus pesta pan gigina kudu paling rendah eta mah kurang gigi hiji atuh ngebrung bisa rontok gigina ge mau awet gede ka bengkel urang kitu dalam menjalani kehidupan eta lamun teu make panduan Al-Quran cepat rusak baik di dunia maupun di akhirat rajin di akhirat ge geblok malaikat gara-gara salah jalan salah panduan. Yang penting orang naik kudu mempelajari ilmu tafsir Al-Quran. Memang harap dibaca lagi Al-Quran satu huruf menghasilkan pahala 10 kebaikan. Satu huruf peta. Tidak bismillah 10 huruf. Ketika orang baca Quran puluhan kebaikan maka mendapat Quran. Nah, alangkah lebih baiknya berhubung ia adalah hudal linnas, hudal lil muttaqin, petunjuk bagi manusia, petunjuk bagi orang-orang takwa.
kumaha rek urang ngajarikeun petunjuk dalam orang teu ngarti ngan maca menang pahala tapi teu paham namun kurang dibaca akhirna urang moal bisa ngamalkeun pada kehidupan sehari-hari ya teu kahardi ye mata urang najan hulap-hulap we aji tafsir Al-Qur'an supaya benar-benar urang sareng saparepolo benar beri urang di dalam dunia sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala anu termaktub di Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqam minkum min diyarihim tadhaharun al-ayah. Tsumma antum kali-kali utawi sira kabeh ya haula he sabudayane Bani Israil he sabudayane Bani Israil taqtuluna iku pada mataeni sira kabeh angkusaku ing pirang-pirang awak dewek sira kabeh dikot timbang iku ba'don kalawan materi sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian kang meneh wa tukhrijuna fariqan lan pada metukaken lan pada ngusir sira kabeh fariqan ing pantan ing kelompok pantan minkum saking sira kabeh min diarihim saking pirang-pirang desane fariqan tadhaharuna silih tulungan ya tadhaharuna silih tulungan sira kabeh fihi ilmu mutai dina kata tadhaharuna ilmu mutai itu terjadi ke itu ketek tapi fil asli tidak asalna eta digomkeun karena korema geus diubah si teh eta jadi to jadi sebenarnya ngaigomkeun ya ngaigomkeun teh dina asalna filnya filoi diigomkeun kana to karena awalna mah kieu tataroharuna ayat teh nyalain teh do lain teh ini lain teh doah tapi teh nu kadua tah tataroharuna teh kadua eta ojogkeun kana to karena igomkeun naon sebabna aya dua huruf di naon aya huruf sejenis bari dua di harkatan igomkeun kumaha cara igomkeunna antus kinal ula wa tudja pisan antus kinal awala wa tudja pisan sukun ke awal apa tadhaharu masukkan ke kedua tadhaharu berarti cek hiji kilo apa pakai tasdid eta jadi kieu bacana min diyarihim tadhaharun karena terjadinya idgham teu teh dina asalna setelah diojogkeun heula kana to karena idgham teh kana to kedua jadi pakai tasdid berarti tadhaharuna wa fi qira'atin ma cek hiji qira'ah deui mah bitakhfifi ulah make tasdid bitakhfif diringankeun bae ala hadfiha kok bisa diringankeun ala hadfiha eta mah digomkeun akan tetapi dibuang teh nu kadua teh asal apa tadhaharuna dibuang teh nu kadua awas ulah kedoroan engke leungit mana sira kabeh teh nu kadua tah jadi tadhaharuna picen teh nu kadua jadi tadhaharuna maka urang ge sering macana henteu tasdidan tadhaharun kenapa maca kieu tadhaharun salah ge emang aya qiraah mah berarti mah diigomkeun dan dibuang mal maksudna tadhaharun tata'awanuna tegas nama aralanjeun siring tulungan alaihi bingatase fariqon bil ismi kalawan dosa bil maksiat kalawan maksiat wal udwanilah permusuhan atau ditegese beri wa iyatukum nan lamun teka ya fariqon kum ing sira kabeh kusaro hale dadi boyongan wa fikiro arti lali kutub kan sedikit mah kusaro pakai alif sini jadi kusaran wajib imalah kusare jadi cek di mah kusare saya maca ya wa iya tukum kusaro mangga atau anu maca deui di gigir urang
wa iyatukum usare tengah es oleh Imalah itu dimiringkan usare kalau dipanjangkan sih nah tafduhum nebus sira kabeh hum ing usar. Jadi usaro jamatin asir, usara ya selalu jamatin asir kan di boyongan, dengan pelang boyongan. Wa fi qira'ah mana tadi? Wa fi qira'atin lan ikut tak nama sandi kata utawi kieu. Tufaduhum make alif dengan fa. Tufaduhum gawe tebu sira kabeh hum ing usaro minal asri saking boyongan ya mana tankuduhum tegese tankuduhum nyalamatakeun sira kabeh ing usaro minal asri saking boyongan bil mali kalawan harta au wari atau lain mal wa huwa yafida amak bintu fanita mimma ikut tetap saking barang hidat kang den kinauli yasma ilaihim maring Bani Israil wa huwa ta kalakuan sya'nu tegese kalakuan muharramun niku kang den haramaken alaikum ing atas sira kabeh ikhrajuhum apa metu akene fariqun apa metu akene fariqun mutasil niku kang antal bikoli kala panganikane Allah la ayat wa tukhrijuna 8 waktu tujuan wal jumlah tentang jumlah bainahum antar karone muharramun alaikum aja waktu tukhrijuna fariqon iktiradun iku jumlah muqtarido ay kama harma tarku tidak tegese kaya oleh haram apa ninggal fidyah nebus tidak wa kanat lan ana Quraidatun sapa ban Quraidah halafu iku pada sumpah ya Quraidah al ausa'i banu aus wan nadiru lan sapa bani nadir al khazraja'i banu khazraj fakana kullu fariqin maka ana apa sahabat-sahabat pantan tuqatilu iku peperangan ya kullu fariqin ma khulafaihi serta pirang-pirang kekasih kullu fariqin wa yukhribu lan ngarabuhaken ya kullu fariqin diyarahum ing pirang-pirang desane kullu fariqin ing pirang-pirang desane khulafaihi wa yukhrijuhum lan musir ya kullu fariqin hum ing khulafaihi fa idza asalu maka tatkala ngaboyong ya kullu fariqin padauhum mangka nebus ya kullu fariqin hum ing khulafai wa kana ana ya kullu fariqin idza su'ilu ikut kaden takon ya si kullu fariqin lima tuqatiluhum kenapa merangan sira kabeh hum ing khulafai wa tafdunahum lan nebus sira kabeh hum ing khulafai qalu maka ucap ya si kullu fariqin ucap-ucap dapat umirna bil fidai de perintah kita kalawan nebus ayo qalu maka diucapkan apa-apa falima tuqatilunahum maka kenapa merangan sira kabeh hum ing khulafai ayaquluna maka pada ngucap ya kullu fariqin hayaan karena wirang antas tadillah yentah nerima hina khulafauna sapa pirang-pirang kekasih kita qala ta'ala nanti kayak Allah Ta'ala di ayat afatu'minuna bi ba'dil kitab afatu'minuna ana tamangka iman sira kabeh bi ba'dil kitab kalau sebagian kitab wa huwa fida'u wa huwa al-khaliyah ba'dil kitab al-fida'u itu nebus wa takfuruna lan pada ingkar sira kabeh bi ba'dil kitab sebagian kan oneh wa huwa tayyib ba'dil
tarkul qatli ikun ninggal perang wal ikhraju lan usir wal munaharatu lan saling tulungan duraka. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizy. Fama jazaa'u man, maka orang apa balasannya man yaf'alu dzalika kami gawe sifat dzalika ibu mana mengkono apa tuh itu dari bang minggu bisa sudah kami illa khizy. Apa kehinaan awan tegese kehinaan wa dzullan kehinaan fil hayatid dunya di dalam keuripan dunia wa qad khuzul dan teman-teman dibinakan ya si Bani Israil bikotli Quraidah kalawan merangannya Bani Quraidah bikotli Quraidah ini kalawan mata yang Bani Quraidah wanafyi nabi lan ngabuange lan napi akan dan ngabuange Banu Nadir ila Syami maring negara Sam waduri balan den dari akan dan tekan dan dari akan wador bil jizyah maksudnya wador bil jizyati lan ada dikaken lan lama lan dari akan dia atau wador bil jizyati lan ada di akan pajak atau upeti. Wa yaumal qiyamati yarduna ila syaddil adzab. Dina kiamat yarduna dan balikakeun ya si Yahudi Bani Israil ila syaddil adzab maring leuwih banget siksaan. Wa wallahu bighafilin amma ya'malun. Lan orang sapa Allah bighafil dikukan melalui amma saking barang yang maluna kang kada ngamal ya Yahudi Bani Israil bil ya kalau ya wa ta'ala ngote mangga amma ta'malun berarti sira kabeh amma ya malun saking barang kang pada ngamal Yahudi te ya ngamal akhir ahmad ulaika alladzi wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tawahanun. Perkembali asbab nuzul ya ayat. Di Madinah ada dua kelompok Yahudi yang terkenal. Ternyata Banu Quraidah dan Banu Nadir. Masing-masing kan boga sekutu. Boga kekasih, boga backing. Jadi duduk aslina yaitu kaum Ansor. Lamun Banu Quraidah ngagabung yang bersekutu ya kaum Aus jeung Banu Aus. Lamun Banu Nadir jeung kaum Khazraj jeung Banu Khazraj. Eta bersekutu. Dua kelompok teh. Eta pan awal nama perjanjian dengan Allah bahwa mau saling menumpahkan darah, mau saling membunuh, mau saling usir. Tapi ternyata summa antum haula taqtuluna anfusakum. Kemudian aranjeun cek Allah. Hei orang-orang Bani Israil, taqtuluna anfusakum kunaon maehan kana awak sorangan hartina bikot liban dikum badon satu sama lain saling membunuh. Kok bahasana anfusakum kana awak sorangan? Karena maehan di batur eta salajeng maehan awak sorangan. Namun ditegakkeun hukum kisos. Tetap bahasana taqtuluna anfusakum. Atau darah orang lain itu ketika ditumpahkan sarana itu kena serangan. Jadi urutan kena dia. Sesama lain masih kena saling senegara di Madinah KB. Kunaon saling bunuh, saling usir. Itu perjanjian pada di awal-awal di Allah Subhanahu wa taala. Tapi kunaon dinamai kalau orang Bani Israil telah saling membunuh satu sama lain. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Aranjeun mararaneh cek Allah kunaon kala musir fariqan kana sekelompok lingkup diajarkan padahal nama masih kena senegara min diyarihim di kampung-kampung halaman diusir. Tahu haruna lalu sering tulungan di dalam hal maksiat, tolong menolong dalam permusuhan. Padahal tentunya tak pembacaan tadi teh bahas bahwa terjadi hidup kente dina asalna
setelah korema pan diodolkeun kana Allah karena diigomkeun kana Allah bukan dua. Jadi tadho harun hiji qiraat takhfif di tadho harun eta carana ngabuang te kadua na lain teh doroahna. Artina tata'awanu alaihim bil ismi. Cek Allah arah maraneh kunaon kalas sering tolongan dina hal dosa bin maksiati ku jalan maksiat. Kelompok itu melakukan kesalahan padahal nama tetap baik dibela aja jadi sekutuna ya, kecuali lawannya berbuat salah waktu dituntut habis-habisan ketika kelompok nama atau dibela mati-matian. Eta kaum Yahudi baheula gitu jeung penduduk asli nanya Taos jeung Khazraj. Wal udwan saing tolong dina permusuhan tegasna zalim. Wa yatukum usara Fafikirah usare wa yatukum usara tafduhum wa yatukum lamun eta kelompok teh datang ka anjeun dalam keadaan ditawan tapi kunaon je tafduhum aranjeun jadaek nebusman dalam kata nebusman kelompok itu misalkan ditawan ku musuh tebus kemana ketika mereka tebusan. Tapi kunaon ternyata di dalam nama saling bunuh, saling usir. Tapi di sisi lain mana mau ditawan mah? Daek nebus. Maka kalau tak hati orang Bani Israel. Maka kayak bakal ini. Wa fi qiraati cek di qiraat mah tufaduhum pakai alif. Tadi mah tafduhum ieu mah tufaduhum. Tan kuduhum tegas nama maksud tebus itu nyalamatkeun karena kelompok anu ditawan teh minal asli tina boy tina tawanan makana tebusna pil mali make harta au bori atau selain harta kumaha pamenta itu nawan teh daek cenah kami ngalepas deui asal tebus sekian juta teh daek tebusan wa huwa mimma hida ilaihi ta tebusan teh tina sesuatu anu memang geus kanyahoan orang-orang Bani Israel, misalnya atau pakai senjata atau pakai ditukar tambah izin tawanan deui atau pakai duit. Daek nebus mah. Wa huwa muharramun 'alaikum ikhrajuhum. Wa huwa sedangkan kapan? Diharamkan ka raja ngusir eta jelema eta kelompok teh. Tapi kosok diusir, kosok dibunuh. Jawab kumaha katawan mah ditebus maneh. Mesti bebaskeun tawanan diusir. Laju kadang-kadang dibunuh. Ta'eta wa huwa muharramun mutasil bi qoulihi wa tukhrijuna. Jadi disambungkeun kalau diantolkeun karena pangandika Allah wa tukhrijuna teh turun. Jadi ke sambungan nama. Wa tukhrijuna fariqam minkum min diyarihim. Juga dia wa huwa muharramun 'alaikum ikhrajuhum. Lanjut eta cek urang mah jumlah harus terus sampaikan kana eta karena kalimat tafdu namun naon eta wal jumlah tu ari jumlah mana tadi wal jumlah tu ari jumlah bainahuma di antara wa tukhrijuna fariqan bahwa muharramun alaikum eta adalah ikirodun jumlah mutalido penyelaan doang eta mah sambungan apa kan ya pasti nama waduh itu dapat mengikuti yakin wa muharramun alaikum ikhrajuhum. Adapun kalimat di tengahna eta hanya penyelang doang juga tadi doang disebut ada istilah nahwu. Ai kama harumatan fidai maksudna kieu eta pan ninggalkeun fidyah lamun teu ditebus aya sesama ieu sesama urang kelompok urang atawa misalkan sa negara lah sari kena sama Madinah kene ditawan ku batur eta pan lamun ditebus haram hukumna mentak mana benar daek tebus mah wa kana sekurang itu halaful aus konon ceritana eta Bani Quraidah yakni salah satu kelompok Bani Israil kan orang Yahudi ingin kelompok di Madinah terkenal eta kelompok Bani Quraidah eta halaful aus bersumpah al-ausa jeung kaum Aus penduduk asli Madinah. Wa nadir Khazraj ari Bani Nadir bersumpahna jeung eta jeung kaum Khazraj. Jadi bersekutu eta Bani Quraidah bersekutu jeung Aus
Bani Nadir bersekutu aja kaum Khazraj. Eta dua kelompok besar bertikai terus. Tapi lamun di antara naik ka tawan aku musuh, sok ditebusan. Tapi di sisi lain sok saling usir, sok saling bunuh. Pakana kul fariqin yuqatilu. Maka eta kapungkur baheula dua kelompok teh, setiap kelompok nate berperang. Ma'khulafaihi dibantu jeung sekutu-sekutuna. Atuh Banu Quraidah jadi dibantu ku Aus, Banu Nadir dibantu ku kaum Khazraj. Wa yukhribu diyarahum. Wa yukhribu. Eta masing-masing kelompok teh ngusir diyarahum kana desa-desana, diyarahum kana desa-desana sekutuna teh, sekutu nu itu diusir. Nu itu ge ngusir teh kana sekutu teh. Wa yukhrijuhum. Lagi diusir. Desana. Acak-acak lagi diusir jadinya. Faida asalu, maka ketika setiap kelompok nu mana baik katawan ku musuh, faduhum eta sok ditebus. Ya, kalau misalnya kelompok itu ya, kelompok Banu Quraidah ditawan misalkan hayang ditebus, eta ditebusan eta. Sajan beda kelompok ya, sajan beda sekutu ge, sok naik tebusan. Wa kanu idza suilu, eta kapungkur ketika ditanyakan, dipertanyakeun. Ieu pertanyaanna, lima tuqatilunahum wa tafdunahum. Lamun Banu Quraidah bertanya atau Banu Nadir. Banu Nadir, kunaon sih sok perangan Banu Quraidah? Di sisi lain, lamun Banu Quraidah ditawan sok naik tebusan. Eta jawabanna kieu. Umirna bil bidai, atau kami perintah dina kitab Taurat supaya tebusan karena sabangsa lamun memang ditawan. Eta adalah aturan kitab kami. Payupol ditanya deui, palima tu qatilunahum, atau kunaon tuh sok diperangan, sok diusir, sok dihancurkan desa-desa. Sok diperangan itu. Payupol jawaban mereka kieu. Hayaan antas tadilla ulafauna. Kami mah isin bising ke sekutu kami dihinakeun dari tama manehna tadi perangan kami. Itu doang jawabannya. Di sisi lain mana sok nebusan, lamun anta tangkap sahabat mah bukan tangkap bae, minta tebusan ditebus. Tapi di sisi lain sok sering perangan. Maka ketika ditanya lagi itu, iya tuh masalah nebus mah kami mah mesti perintah. Dan kita tahu lantaran Banu Quraidah nya eta ngaranna Yahudi Banu Quraidah jeung Yahudi Banu Nadir eta kata klik supaya ngajalankeun syariat kitab Taurat. Diperintah eta mah. Tapi lamun ieu nama sekutuna penduduk asli ieu Banu Aus jeung Banu Khazraj eta mah can pernah kautus nabi kadinya, termasuk Nabi Musa ge, ya, termasuk Nabi ge, kabeh seluruh nabi pokokna mah sampai ke Nabi Isa ge can masuk kadinya mah hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta bersekutu jeung tadi teh jeung Yahudi tadi Banu Quraidah jeung Banu Nadir. Eta gitu, lamun anu katawan sok sering tebusan bae. Tapi di sisi lain sok sering usir, sok sering bunuh, hancurkeun dieuna, hancurkeun desa-desa, diusir ti dinya. Ditanya mah kitu lah, ieu masalah tebusan mah kami diperintah cara kita Taurat aya. Eta kunaon sok diperangan. Isin doang kami isin, bisik engke lamun ku kami teu diperangan, mah nguasai, engke kelompok kami dihinakeun. Sing kitu doang tah. Nah itu terjadi di ulang wali, terjadi kumaha tuh urang. Ya. Mentak kenal Quran halatak kalau cek Allah teh kieu cek Allah tegaskeun. Apa tuh minun nabi bagi kitabi. Wa huwa fida wa takfurun nabi bagi. Cek Allah dalam Quran. Naon teh ya percaya akan sebagian kitab bilang gitu selingkuhan. Mana sebagian kitab wa huwa fida tetap tertebus doang. Karena di kitab Taurat emang aya bahwa mau ditawar mau ditebus. Apakah percayakan ayat itu doang? Coba watak perlu dibagi. Sedangkan kan ayat lainnya, karena sebagian ayat saja terpercaya. Mana wahwa terpukot di panggungnya dengan kitab Taurat supaya ulah perang, wal ikhraj ulah musiran batur, salbur, wal mudaharah diulah stok sering tulungan dina permusuhan, oge pemaksiatan. Eta kudu dilanggar. Oh, cek mana tadi teh ya. Isin doang, mentak cek Allah gitu. Dan yang macam percaya karena sebagian kita doang, karena ayat itu doang, ayat lain mah tidak percaya, kupur, ditanya Allah, ya, tapi istifham kalau terang, tapi istifham ditakriri hal nama
Berarti dari begitu hanya sebagian kitab doang dipercayai, sebagian ayat memang diingkari. Nah ya terjadi di orang kadang-kadang karena hijau ayat bagi pertahankan kurang mau. Tapi di sisi lain ayat itu saja memang kurang dikesampingkan dengan alasan-alasan pribadi masing-masing. Mana contohnya? Mana nak kena sholat ditanya nih orang, mang, eta kan sholat waktu kamu diperintah, ubir nabi sholat, kami kan dititah melaksanakan sholat, buat dibacakan segala Quran lagi, pan dina ayat Quran teh, ternyata gitu, kalau teh aku sholat, dirikan sholat, tahu kena sholatnya. Tapi di sisi lain ketika hajatan mana dangdutan, ditanya kurang, mang kan dangdutan. Eta ini naon dangdutan mah. Lamun teh dangdutan asa ieu asa acara paekeun. Laju deui eta nu kondangan. Lamun teh aya dangdutan mah untuk geger teh atuh bisi panjarakeun can waktuna hajat. Panjaraheun akhirna poe ieu eta hajat ke kondangan. Eta doang. Eta ke kulo ditegur. Apa tuh minu nabi badin kita, kotak flu nabi badin. Nah, mereka percaya karena sebagian ayat doang itu. Sedangkan ayat itu saja terpercaya. Seolah-olah karena ayat aqimus shalah namanya percaya dan baik melaksanakan sholat. Tapi di sisi lain mana hajatan bari dangdutan. Pada itu dilarang maksiat. Tapi kudu dilakonan. Apakah kita percaya karena ayat kita teh wal taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Pada tagi sarua bae mendekati zina karena ketika ya dangdutan mabuk-mabukan di dalamnya main cewek nyawer segala macam. Panyawer mau kenal dulu ya kan? Mang jadi mereta pengalaman. Kita kan mendekati perzinahan dilarang. Tapi kalau dilangkonan, apakah kita percaya karena ayat itu etama? Itu tolong kata ulang-ulang. Maka lamun hajatan kayak kendangdutan berarti hajatannya haram. Kan jelas sunnah walimah mah. Ada sunnah ge tapi memperkuat karena bid'ah anu haramah. Jadi bid'ah deui cek kaidah as-sunnah idza ahidat bid'atan fahiya bid'ah. Sunnah padahal walimah itu harus eta sunnah. Tapi ketika memperkuat karena bid'ahan eta jadi bid'ah deui, bahkan bid'ah anu haramah, jatuhkan haram. Jadi haram hukumnya. Lamun urang acara-acara kalah mah ingin pemaksiatan, berarti hajatan, berarti walimahan, kita jadikan ajang kepada nabi itu menyelegalkan kemaksiatan, haram hukumnya. Ditanya kurang mana kurang kena kamat kena zikir, waktu pandai perintah kami mah, ubir nabi zikri kami mah diperintah ku Allah kita ngelaksanakan zikir. Nontonnya gitu ayatnya ge, nah, di ayat nanti apa? Halal zikir lagi tatmainul qulub. Ingat bahwa zikir kepada Allah itu hikmahnya bisa menenangkan karena hati tenang orang galau dengan zikir jadi tenang. Zikir mana daya. Tapi di sisi lain, main daya sok main judi, baik lewat pemancingan maupun lewat ya, main pakong segala macam. Kan dia main judi, menyaksi resep seru kayak. Jadi bahasa seru. Tapi kalau tegas gitu ya, namun zaman Yahudi kayak apa tuh minu nabi badin kita, otak tuh nabi badin. Naon dalariak itu percaya karena satu ayat lah tentang taridah Allah, jadi kelahiran penukulu sehingga dari zikir percaya karena ayat doang jadi dilaksanakan kemana? Otak tuh nabi badin. Sedangkan kan ayat lain mana ingkar, terpercaya. Jadi soal terpercaya, pandai Al-Quran mesti carek. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Berarti dari apa ingkar, terpercaya kan ayat tadi bahwa orang-orang mukmin saenyana minum arak, saenyana main judi, maisir itu judi, wal ansab saenyana mengorbankan diri demi patung, wal azlam saenyana mengadu nasib dengan panah, rijsum min amali syaitan, najis perbuatan setan. Fajtanibuhu, maka hindarilah ku anjeun la'allakum tuflihun, supaya anjeun bagja dunia akhirat. Di dunia ge pan tukang manci macakan pemajikan bae. Jauh meuli upah dia ka beuli cenah kakak
Ada anak cendelahan di kumpul pas saya sampaikan ada perpisahan segala gara-gara mancing. Di akhirat tuh digeblek ke malaikat. Ada judi mah kecuali mancing biasa. Ada judi atau tengah naon. Asal di sawah batu lah, sawah batu masalah baik. Ipan gua mah belutna doang, ya ada hokeun mah. Bukan sana sawah aja belut-belutna. Ada teh hokeun mah enggak. Tah tukang semalu dia belut mah tok diarah. Berarti uli mah dina uhu teu naon. Nambukana kayak begitu deh ya. Hah? Nambukana gitu deh. Kayak di tempat lagi itu maksudnya. Lebih parah eta. Dia paling judi eta mana menang. Hari kemus mulai mau kena buntai, mau kena karangan rusak. Nanti kalau bilang aja, buka orang ini. Ya harus sama jual tindakannya mah dari judi. Bukan mana, jual lauknya gitu. Ya, dibalik ya bebaskan anjing mana gitunya. Bukan sedikit judi, yang jual lauk doang. Judi. Pas lihat segit, tetap yang dosa. Cenah tahu pahit amat bahasan kos gitu mah. Aku mesti mata tinggalkan jamaah cenah. Aku mesti antara cekang Nabi kulil haqqa walau kana murron. Katakanlah kebenaran walaupun itu pahit. Oke, efeknya kumaha lamun urang geus disampaikeun mah urang ieu. Oh, eta teh haram, eta teh dilarang. Oke, ketika urang beuki keneh ge nyadar dina hate. Nyadar bahwa tadi aing ngelakukeun maksiat. Hajat 2 putih. Nah, kudak dangdutan. Oke, beres sedang ieu mah hajat main curi kan. Nah, sebab geus nyaho bahwa eta dosa. Gusti lamun teu dihampura mah pasti termasuk orang-orang anu merugi. Curi, ngau pepan di kontas deh. Murudul cimata jeung lehona. Tapi lamun teu disampaikeun mah kurang. Adem-adem bae. Adem-adem bae. Kalama surat seuri bae bari ngitungan amplop. Tina kondangan teh. Nah, sabab teu ngarasa dosa. Oke, tina teu ngarasa dosa eta aturan pada saeutik jadi dosa gede. Karena mana berbuat dosa tapi teu ngarasa dosa. Betak geus dek pahit dek manis sampaikeun bae. Ari geus nyaho mah ajeun masih kena bareuting mah kudung. Ya. Jadi ulah kudung beuki-beuki bae seuing, tapi kan mana ngarasa oh aing dosa. Lamun ngarasa dosa bae balikna. Oh, geus dari moal beunang. Jadi ulah baperan. Woi, buat cenah aing. Atuh teh mah bermacam-macam lagi ke smash gitu. Kamu malah bu. Tadi mah bocah nunggu pemancingan dari wasilah apa namanya? Wasilah mana ayat pemancingan itu. Maksud sama itu ngajal tahu namanya apa. Ya, wasilahnya. Wasilah mana? Kalah lagi dulu. 11-12 ya tahu. Lebih beratnya, lebih parah ya. Iya, soalnya tadi fasilitas itu mau terjadi. Saya harus dicapai harga. Seorang kayak lalu lebih baik. Nonton malah dia dalam gaya itu aja. Mungkin apa gitu ditobongkeun ka Allah. Namun dia mempercayakan ayat nu hiji doang gitu. Sedangkan misalnya jangan tak percaya ada bukti nak diamalkeun. Tapi membangun musik ketenjangan dan meuli kurang musik kita kan mana. Ini tahu Pamali, Nah, jadi beralih ke pamalingnya. Apa? Biasanya bisa maling kita mah. Anjing. Dikepung. Jadi lamun kata lanjut dia tamu mana. Nyiapkan pasti, namun dia menang loba, dia menang kritik. Ayo dulu, ya untung, asik menjadi baik.
Ternyata kumaha balasan jelema model gitu. Jadi hiji ayat mah kumaha diimani dipercayai sehingga diamalkeun kumaha. Tapi di sisi lain ayat itu saja diingkari, percaya. Aturan mah ada Al-Qur'an, Taurat, Injil, Zabur, asli kudu diimani seluruhna, ulah setengah-setengah. Urang mah setengah-setengah. Bagian saja nama yang cocok dengan kahayang kurang. Ayo bela diri masing-masing dengan alasan masing-masing, tapi berbenturan dengan Al-Qur'an. Puasa marajin bulan Ramadan. Nyin tompol ngapa gede-gede jasok hidup. Ditanya, "Pas puasa?" Atau iya dong, kan kami diperintah kok Allah kita puasa. Tanya gitu ayatnya, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Itu kan ayatnya. Oh, berarti benar percaya terhadap ayat tersebut sampai ke puasa. Tapi di sisi lain, ke waktu mana akan dikahdirendeng-rendeng. Terjadi ikhtilat, ping-pingnya nempel, bahkan di kurungkutan segala satu samping, satu tiung. Najupan, orang lain lain mahram, mananya pangan kena, mananya pangan dipangan kan kurang eta. Lain mahram dibeli kurang banget, nah pada haram. Sedangkan dalam Quran, wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Punan ari bagian puasa mah heuh tapi di sisi lain eta mah ayat tadi kumaha tadi amalkeun, kalah direndeng-rendeng mekeun. Oke, cek Allah teh apa tuh beda Nabi Ba'dil kitab, watak Nabi Ba'dil. Naon dia percaya nakana ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam gitu. Sedangkan ayat ya ayyuhalladzina amanu kana ayat eta mah tak zina terpercaya ta naon? Ingkar ta. Gitu kan. Dalam jelema gitu. Iman terhadap kitab aya sebagian-sebagian secara full. Fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum illa khizyun. Maka deui balasan bagi jalma anu ngalaksanakeun model tadi teh hiji dilaksanakeun eta Al-Qur'an atawa lamun orang Yahudi mah Tauratna nu hiji di mah kumaha teu diamalkeun dua percaya teh kana ayat eta illa khizyun balasana anu mengerjakan model kitu mah hanyalah khizyun kahinaan hina kemayana fil hayati dunya baik dina kehidupan dunia oh baik moal kudu mulia. Adapun ku Allah misalkan dipending keneh atuh tunggu ge saatna. Jadi kurang melakukan pelanggaran Allah Subhanahu wa taala. Pasti aya kehancuran. Tinggal tobat. Kumaha tobat? Lepaskeun kamungkaran tersebut, kemaksiatan tersebut, minta ampun ke Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dina hate azab moal kudu balik deui kana perbuatan tersebut. Nya eta bersih. Teu beunang deui kenanya. Hah? Teu beunang deui. Gimana? Jadi perlu revisi ya. Kudu tinggal tobat lah. Kita mau dilanjut bae. Rumah nih kan tobat. Bisa tobat akhir. Bisa revisi dulu. Tobat oke. Tobat tetap jalan. Tobat mengkeleleh ya teman. Oh, ada Allah ya astagfirullah atau sholat. Beres sholat mah ngalakukeun deui pelanggaran. Cek Allah malampir teh jelema ya. Tobat tong datang deui ngalawan. Jadi janji Allah pokokna mah jelema anu berbuat pas kitu mah sebagian ayat mah diimani tapi sebagian lain diingkari. Tapi di urang mah insyaallah senajan memang mana melanggar kana ayat yakinlah nah hati nama percaya karena Al-Quran secara full ya. Cuman emang mungkin terkuat secara etak mah ngikutin nafsu nak kene eta mah mudah-mudahan bae amal firah Allah Subhanahu wa taala lamun tobat eta buku balasan cek Allah kieu bu hizjun hayat dunya mungkin mana bakal hina dina kehidupan dunia nah waqad khuzu bikot likuredo eta dibuktikan pan Bani Israil ge anu pos kitu lah ari ditawan saleburna teh ari ditawan mah daeng Musa jadi perintah di Taurat tapi ketika diperintah ulah perangan sesama eta mah kalah sering usir sering bunuh sering hancurkeun kampungna dengan alasan tadi teh masing-masing cek mana kami lamun elehan mah tuh bisa dihinakeun doang kelompok eta kalau kami di perangan merah mesti Al-Quran cek Taurat ulah perang ulah perangan di bapak saya
dilanggar dalam kami. Berarti orang yang percaya karena itu mah, itu doang percaya. Itu dibuktikan bakal dihinakan di dunia cek Allah. Ternyata eta ge Bani Israil gitu dihinakan, dikot di Kuredo dengan diperangan Bani Kuredo, wana bin Nadir, bahkan Bani Nadir ge anu kalakuan model itu. Eta diisolasi, dibuang, diasingkan ke jauh. Kemana? Ila Sam, ke negara Sam. Lalu ngomong Sam dina riwayat Islam, kalau pemiliknya Sam, pancenaya negara paman Sam, hubungan teman Amerika teman, menang negara Sam gitu. Negara Sam, kualima 4 negara, kebagi 4 negara, kepecah jadi 4 negara, Suriah, Palestina, Yordania, dan Lebanon. Baheula tah hiji doang Sam, pancena kalau timur Israel menang rebut teman. Negara Israel menang rebut. Sebenarnya tamah berdaulat orang, tapi diakui khusus negara mungkin karena duit nalobah akhirnya disetujui. Ari Palestina anu bawaan ti baheula di dinya kunaon teu diakui khusus negara bahwa eta negara akhirnya berdaulat. Lamun teu berdaulat atau dilarang mungkin aparat mentak di Palestina mulai ada abri, mulai aparat keamanan. Nah sebabnya dilarang kan karena can diakui sebagai negara berdaulat. Tapi uyuhan dilindungi ku Allah, diserang bertubi-tubi ku Amerika, ku Yahudi, tapi tetap baik jaya Palestina karena Allah selalu melindungi ke Palestina. Jadinya yang Masjid Al-Aqsa peninggalan para nabi. Lamun cek logika mah aparat urusan PPP acan jadi larang Pak aya Hamas eta mencoba organisasi dua atau harus hancur atau material. Tapi ternyata kekuasaan Allah tetap wacan kacir Yahudi gitu ke Palestina. Eta Sam baheula mah disebutna. Kuali jadi 4 negara. Eta dinapi ke kadinya, diasingkeun eta Bani Nadir di Madinah, dibuang sampai ke Sam. Eta kan dihinakeun di dunia akhirat dibuktikan. Wadal bil jizyah, orang mana di Sam eta bayar pajak, bayar upeti. Ari kuali jadi negara bakal hangarbut teh hanglegaan. Emang kitu ieu tanda-tanda batakna. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila syaddil adzab. Itu kayak di akhirat mata. Di dunia dihinakeun ku Allah seperti orang-orang Bani Israel. Bani Quraidah di perangan, Bani Nadirna diasingkeun ka Sam. Di dunia eta, oke wa yaumal qiyamah, di poe kiamat yuradduna bakal dikembalikeun eta orang-orang Bani Israel anu kalakuan kitu teh sebagai ayat makumah diakui, diimani, tapi sebagai ayat lima diingkari. Eta bakal dikembalikan ila asal azab karena dahsyatna siksaan digeblok ke di neraka. Wa wallahu bighafilin amma ya'malun, sedangkan Allah mengaku poho amma ya'malun karena naon bae anu dilakukeun ku orang-orang Bani Israil teh. Mau pohoeun Allah emangna urang lu bakal poho. Kadang-kadang urang mareh nami kana ge aing can ya. Pohoan. Salat lo basa sahihna. Poho deui. Tenggotan. Allah ngomong, maka ketika masih sampai kan diakui. Ya, subhana man la yanahu wala yasmu. Maha suci zat anu kesare di tepoho. Urang mah kunci motor katinggalin deui balik deui ka majlis. Kalau kunci yang kena dihana, can dibawa. Allah ngomong kudu poho. Sengaja lila keneh kiamat tetap eta orang-orang Bani Israil anu kalakuan anu itu masih keneh dicirikan ku Allah bakal dikembalikan karena dahsyatna siksaan di dunia dan dihinakan ku Allah. Berikut ulang dari pelajaran kita Bani Israil. Urangnya ulah sampaikan ngalakukan pelanggaran, ulah sampaikan ayat Al-Qur'an hiji mah kurang ayo berpegang teguh kadinya diamalkeun ku urang. Ari nu ayat nu sajadi kurang dikesampingkan dengan alasan masing-masing teh bela diri. Eta dong percayana karena sebagai ayat doang. Ayat lain mah dinampikeun urang, diingkari. Engke urang di dunia lagi bakal hinakeun Allah. Yakin engke nu pasti di akhirat karena di dunia mah desa balasan sebenarnya. Hanya lalu imtihan, desa ujian bikin beramal. Engke balasan nyata mah di akhirat karena eta mah darul jaza sebetulnya. Mudah-mudahan urang mah daek ngalaksanakeun naon-naon anu diatur ku Allah di dalam Al-Qur'an. Ulah sampai ke satu ayat pun kurang diingkari, teu diakui sehingga kurang teu diamalkeun. Wallahu a'lam bishawab.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.